seorang diri, hanya berteman sepi dan angin malam. Ada apa Anda datang-datang ti ke sini ya? Kamu lagi ngapain sendirian bae di sini? Aing parasea jeung pamajikan. Anda itu habis bertengkar ya? Iya. Kenapa? Naon atuh babaturan jeung aing mapan? Blak. Boleh. Boleh. Asli loh. Enggak loh. Aku terlalu bersemangat sekali loh. Iya, kok Wah, kayak Mang Kepli diduiteun. Aku pengen yang langsung dua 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 gitu. Nama Uwi mah ulah hariwang kayak diantarkeun ku Aki Pli. Lebih baik deh. Iya dong. Lelaki itu harus menjaga cewek karena cewek. 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands, get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's Kala ku seorang diri, hanya berteman sepi dan angin malam. Ada apa Anda datang-datang ti ke sini ya? Kenapa? Aing parasea jeung pamajikan. Anda itu habis bertengkar ya? Iya. Kenapa? Aduh, aku tuh malu sebenarnya itu Malu ngomong. naon atuh babaturan jeung aing mapan. Blak. Hanteu aing mah teu nincak goblok. Oh, acan. Acan anjing. Kirain udah nincak loh. Hanteu goblok. Udah aing di dieu. Pamajikan kurang mengeluh wae emang euy kumaha nya. Ngeluh naon kurang beas sugan. Dalam urusan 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 perkokbrut kokbrutan. Anda itu aku tidak begini loh, asli loh. Enggak loh. Aku terlalu bersemangat sekali loh. Iya, kokot aing masih di sini loh. Gimana ya? Teu aing teu nincak, henteu. Henteu. Pan keur sedih aing teh. Kok sedih? Keur sedih aing teh, Mang. Ulah bari seserian dong, ah. Bagaimana ini? Kunaon? Aku dua hari ini sangat kurang tidak bergairah sekali untuk dalam urusan perkobrutan itu. Apa? Perkokbrutan. Perkokbrutan? Anda sangat lemah. Iya. Kenapa? Nggak tahu. Ini istri aku tuh sangat mengeluh sekali tiap hari. Kendala si dede Anda itu si John Anda kenapa itu, ha? Ya, sepertinya kurang puas itu istriku. Si John Anda buntet. Jangan diomongin buntetnya dong. Aku malu loh itu. Gak apa-apa dong. Jujur-jujuran aja sama aku mah. Yalah, bolehlah. Si John Anda buntet? Ya. Kurang lama? Ya. Apalagi? Kurang duar gitu. Aku pengen yang langsung duar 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 gitu. Yang kuat tahan lama gitu. Iya. Ada solusi. Aku punya solusinya loh. Can nanaon aing can ngomong nanaon goblok tonjok ku aing geura. Apa solusinya? Aing can ngomong nanaon. Iya, iya, apa solusinya? Ke bos Anda bau putih sekali goblok ah. Mana kopi puasa ini. Puasa. Puasa dong. Anda itu sahur tadi apa itu makan bangke ya? Makan putih. Bau sekali ini ya. Apa itu solusinya, apa itu? Iya, ke Pak Haji Aceng. Anda tinggal kepoin aja ya akun TikToknya. Apa? Pengobatan alat vital Bogor. Kepoin aja. Ada di TikTok? Ada. Boleh lah. Iya. Aku mau konsultasi sama dia. Sepertinya si John Anda itu harus di bengkel. Gak benar itu. Sepertinya. Keselamatan Anda itu terancam itu. Aduh. Kalau begini aku harus langsung telepon Pak Haji itunya. Langsung telepon, kepoin, tanya-tanya di DM, minta WA-nya, telepon. Boleh, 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 boleh. Ini tidak bisa dibiarkan lama-lama ini. Gak betul ini. Bang Nur kuat tuh. Seru anjing. Bolehlah kita berdua ayo. Gas. Ulah bebeja ka sasaha. Ya, coba dit berdua. Hai cewek. Kamu lagi ngapain sendirian bae di sini? Boleh dong, Aap temenin. Aku lagi ngabuburit di sini. Boleh? Boleh dong, Aa temenin di sini. Boleh. Boleh. Ai Neng teh di mana rumah teh? Jauh rumah aku mah tuh di sana ujung. Oh, jauh di sana. Heeh. Atuh Neng nggak takut sendirian ke sini? Takut juga sih. Ntar Aa anterin, gampang pulang mah. Beneran? Tenang dong, ada. Udah tuh. Wah, kayak Mang Kipli diduiteun. Tenang, pokoknya mah uih mah ulah hariwang kayak diantarkeun ku Akif we. Ini baik deh. Iya dong. Cewek mah kan harus dilindungi sama laki-laki. Aduh. Ajis, Aisyah kenaon kunyuk? Tau keur diajar ngevlog, Mang. Tuh ngevlog namun tong ka dieu kayak itu ka ditu. Nah sia malah kanyorot aing. Bukan we jadi duit, Mang. Si kunyuk aya we akan teh. Aisyah, pupus moal kayak. Bisa kapanggih ku pamajikan aing bebang. Atuh mun hayang dipupus kudu aya kieu heula. Ih, anjing udah ngaganggu we sia mah kunyuk. Cuk itu balik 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 balik. Wah, Anjing ngaganggu we suasana sia mah. Oke, we, tapi iya video jangan dihapus. Ajis, hapus heula. Harus dilindungi oleh lelaki. Salah kamu nanti. Hello guys, aku sekarang lagi ngabuburit guys. Di sini guys, ternyata di sini ada Wadoyok guys. Tuh. Tolong Wadoyok rambutnya, ini Wadoyok rambutnya baru loh. Nah. Ayah spanduk-spanduk segala apa itu spanduk-spanduk? Hei, ternyata di sini ada si Nur Abret, guys. Nur Abret, Lutfi Pijaki, si kutu kupret, kutu kupret. Guys, ini. Aduh, ngapain ini? Ngomong apa Anda itu? Sekarang aku lagi ngabuburit, guys. Aku tuh bingung dari tadi aku tuh mau ngonten apa, gak punya konten yang panjang. Jadilah, ieu na bae guys, ieu lah. Bae lah. Emang di mana? Naonna? Hah? Nu maot. Syukur alhamdulillah. Oh, aing ingin saeutik euy. Katanya mau bikin konten Wadoyok, guys. And the man, and the moon, Moon and the man. Yes, Spanduk. And the this and the beda ka anyoda. You know what? Aku ikutan dong. Anda itu ngejedok terus dari tadi ngomong dong. Aku ikut konten Anda Aku dong. pusing sekali dari tadi nggak bikin konten panjang ini. Kenapa? Aduh, udah ini aja aku uploadin lah daripada enggak ya, boleh. Kebosan itu bau sangat sekali ya. Ya namanya juga orang puasa dong. Itu mah sama. Hidup itu harus semangat. Ah. Tapi hidup apa adanya tiap hari kita berpuasa sekarang jangan aral. Siap goblok anjing eueuh dengan kejo aing sok goblok sia ya. Mantan. Nyuk. Hajar lah, hajar lah. Itu Anda hidung sekali Anda ya. Babaturan kalian kasep, ganteng, mana paten? Babaturan aku lah. Sudah hidung. Tengok. Ini mirip anggur katanya. Tidak, uduh, uduh, uduh. Aku pusing sekali dari tadi gak bikin konten ini. Udahlah, aku Anda itu ngerusak banget. kontennya gini aja lah. Aku lagi ngevlog ini sore-sore di base camp Abret ini. Aku tadi geratil sekali, guys. Habis gulang-guling di lapang. Apakah akan ada ide-ide selanjutnya ini? Eh bisa ngagambar teh ngalukis. Bisa. Bisa nggak bisa tambah? Eh, gambar naon? Oh, Anak monyet kan gitu. Wanci burik surya rek pamit. Hujan letik ngadirinci. Kingkilaban pating kolebat. Sisi pasisir Jayanti. Eta mangsa sarep narek datang di barengan kingkilaban. Ombak letik pating siriwik. Sisi basisir Jayanti.